Ajeng. Seni Ajeng di Gonjing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya teh, kesenian naon nih teh? Ajeng, cuma ajeng. Masuk naon ya teh? Ah, ajeng. Oh ya teh, dihungkul kesenian ajeng teh. Bunten kepomi ajengnya saya nama kumpit loh bang. Tradisinya nggak acara arak-arakan namun sakit. Oh sakit loh. Iya, ajeng teh. Ajeng. Iya ngarana saha? Kang Ade Suhendi. Ade Suhendi umur 40 tahun. 40 ngurang ya. Kenehnya. Alhamdulillah. Kamu ijikan boga. Ah boga. Seberi iji. Iji we. Anjut hudang keneh. Ah boken. Hudang. Oje. Jujur hudang teh. Oh, hudang. Saminggu seberapa kali dipake? Anya nu sunat we wungkul malam Jumaah, pleng we malam Sabtu gitu. Oh. Oh gitu. Nyaho paling geus samenit aing. Urang mah komo teh ramanggi. Wah, gerak. Oh, puasa. Gitu, Pak. Iya sarua. Sami. Getih Sunda. Getih Sunda. Lain getih beureum. Lain, khusus orang Sunda ngamumule seni tradisi sorangan orang Sunda gitu ya. Oh, meni kerunya. Alhamdulillah. Apan gitu nganti di kamari ngantos-ngantos di bareto saurna aya Kang Dedi cenah. Inohong Sunda itu nyawanya. Hari tadi sibuk saya teh euy. Oh, ada di kamari teh ka aya. Hari tadi saya teh sibuk ngitung pare. Hiji, dua, tilu teh kaitung-kaitung sakarung. Mal kaitung. Aduh pokona ganteng bapak teh lah hebat. Amin. Sapa bae naon gawe? Hanya tani karena seni itu. Seninya alhamdulillah gitu. Pada salah-salah copot tah. Wes beres keneh. Ayam obat personil. Orang tadi ngaliwat neng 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 neng. Ayo suka tukang es woya. Langsung atuh ah. Ayo terbalik. Eh, hatur nuhun, hatur nuhun pisan kangge Bapak Persa. Iya. Oh, amin, amin alhamdulillah. Ayo mawa ohang kok kudu mayar ohang, mawa sound system, mayar sound system. Datang ieu bereun di wae. Sakedah apa? Ada inohong Sunda, lamun lain orang salah kurang Sunda. Aing mah ngawur siapa inohong naon DPR lain menteri. Ya lo DPR ge kakarek ayeuna arek. Arek. Sugan urang direk mari lima kae. Milih merek. Hidup Kang Dedi. Alhamdulillah. Nyaho nomor sabaraha urang? Nu Kang Dedi nomor 1. Partai naon? Ya partai nama Beri Gerindra. Wah, anak urang? Dua. Dua. Anak urang. Maula Akbar nomor sabaraha? Nomor kabaraha? Opat. Itu. Wah. Oh, hatur nuhun. Ada ya teteh sarjana kasep biar sep kena second nama. Iya udah ayo kena second aku. Nah apa sih? Kusi uang udah harian anak ya. Iya iya hatur nuhun hatur nuhun. Kok stres stres. Tadi mah yang di lapang itu nyawa hujan becek loh. Untung di dia. Hang. Kulan. Pang bener kan anak aing. Nah gitu. Oh Hang. Ohang. Ohang mah kan keren. Maksudnya? Sanajan benget rujat siga jalan candi beton. Kan? Tapi kan ari urusan payu mah Ohang mah. Laki-laki yang sering menyakiti wanita. Kehola, ujung-ujung menyakiti wanita gimana asalnya? Tahukah kamu? Naona? Ketika engkau PKL di Subang, kau gaet gadis desa. Eta apa di mana? Coba bayangkan. Kau tinggalkan satu anak laki-laki. Gadis kan? Ya itu. Gadis kan? Ya ya ya. Kamu memang jejaka Sunda yang sering menyakiti hati wanita Sunda. Saya tipe itu, tipe itu. Kemudian kau pergi lagi ke itu desa ke Sukabumi. Hah? Hah? Terus?
Kan minum lah. Kawin deh isi aja kurang dinya perawan desa. Terus? Buka anak deh lalaki. Nah dua aja kita mah. Terus mana ke Cimahi? Ah. Kawin deh wey. Kawin deh jeng perawan desa di Cimahi. Nah terus? Buka anak lalaki. Nah. Tilu juga kita mah. Buka deh ke Banjaran. Nah. Kawin deh jeng kurang Banjaran. Opat. Buka anak lalaki. Opat. Terakhir ke Majalengka. Ayo nanti. Boga anak lalaki. Lima. Berarti kau sudah menikmati lima wanita. Rata-rata pe. Pada, hah? Pe. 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 Perawan. Waduh. Biar wajah rujan, tapi lima perawan telah kau nikahi. Aduh. Betapa malangnya wanita-wanita yang tertipu oleh dirimu. Lamun malang deh, beranen moal baraga budak. Tertipu. Emang sih. Tapi kan hang-hang nek dekati buku mah aing mah heeh hang aing uang di mah daerah seniman dah heeh. Ye, awewe ningali beungeut maneh. Pan beungeut maneh mah karek ditempo teh geus beungeut pikaseurieun. Aing kabayang awewe maneh geus muka baju, muka celana. Make BH dibuka. Tataran yang kieu. Aduh, oh hang kesedihan. Aku mencintaimu. Malam ini aku ingin berbahagia denganmu kodomang sia datang. Bamanyikan sia ningali banget sia. Apa teu ngajerit sia teh? Henteu. Atawa seserian? Henteu, teu ngajerit teh seserian. Ah terus? Adang teu ieu da teh kacirian. Aisyah banget sia mah pikaseurian teu tulus atuh nafsuna ge. Da teu ieu tuh kacirian. Ningali sia arek nyium huntu paburanta. Apa teu ngagoek sia teh? Da teu kacirian. Makilah kumaha? Ya, kamar ada dipoekan. Kamar paranti pangantenan dipoekan. Poekan. Jadi mana-mana numpakan pamajikan teh poek. Kok poek? Oh, ini pakai bahasa Karawang sih teh. Oh, enggak benar. Oh, bahasa Karawang makio. Salaki aing kawin deui ka nu ngora. Bae ah cenah. Kapaksa cenah. Kitu. Oh, nya da eta mah kan kieu nya sok sok dipoekan. Ah. Poekan. Watak sok awet. Awet. Oh, oh. Pangan pas palebah dibuka di non, pas palebah hayang di cangan. Heeh. Kakara tadi dinya datang masalah. Masalah naon? Oh, oh cenah naon? Tah pasti cangan jok tuh. Aduh aya kuman. Urang boga budak kasep, Bang. Nyanya atuh. Heeh. Cek tanya ke mana? Naon? Pilih wanita muda, pilih wanita tua ke mana? Saja, cek tanya. Ah, ada ya. Cek. Iya, Bang. Apa teh kayak? Kacang, kayak teh putrana Bapak Dedi. Bapak Haji Dedi Mulyadi, ieu teh putrana nu kahiji. Eta Cep Maula Akbar. Waduh. Saha ngaranna? Cep Maula Akbar Mulyadi Putra. Jadi ngaranna Maula Akbar. Heeh, Maula Akbar. Coba tanya seleranya. Seleranya. Kalau ada wanita, mana yang kau sukai? Yang muda apa yang tua? A mun upami aan ningal istri. Anu resepna ye pamedi pasian anu kolot jeng nu ngora ye milih nu mana nu kolot apa nu ngora milih nu kolot tuh nah, cik aing ya sih emang kan kan kain tengah dia kera ada cik aing ya cik aing ya kalau iya teman budak teh kasep nahan itu kasep umur 24 tahun yang tanya ngesiki kiki nanya naya nanya naki kiki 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 a pilih parawan apa randa pilih randa pilih nu 20, pilih nu 30, pilih nu 40. Pilih nu 40. Bayangkeun.
Pak. Selera beda. Oh, selera beda. Eta nu aing lieur teh wahang. Aing umur 52. Resep ka nu 21. Anak aing 24 resep ka nu 42. Pang bener geun hang. Ieu teh kieu. Ieu kumaha lamun jadina ieu? Jadi ya nya tanya kan itu tanya jadi ya jadi kira-kira mun jadi ya mun jadi aah jeung 40 si bapak jadi jeung 21 cik aah ngomong ka bapak rek ngomong akang bapak kieu mah puguh pan geus dibalik ayeuna teh dibalikna kumaha dibalikna ieu aah ieu papi. Ya, kieu. Ah, aing suruh dibejakeun. Aing teh sakeluarga, keluarga aing ya. Alo aing, oh arbu aing kabeh. Hadir teh geus tara nyebut Aa, Tara, Pape. Papi. Ada manehna iba papi, lain Aa mah ka aing, aing Aa. La ilaha illallah. Aduh, maaf. Aslina, maaf, Pak. Jadi gitu cari ayo nam jadi papi. Gara-gara resep ke mami. La ilaha illallah. Si sadar ah ya Allah. Ken bae mah wae geus geus sadar-sadar ge. Kajenting jeung nu polot tapi satia daripada mah ohang jeung nu geulis jeung nu parawan di mana-mana ninggalkeun tapak. Ayo. Kajenteng kolot hiji satia daripada mah ohang wae kabupaten aya. Iya omongan lain omongan Maula Akbar tapi ngomongan ya Deddy Mulyadi ya. Lain si Ama teh wani ngomong kieu meuning kene boga pamajikan nu kolot satia daripada boga pamajikan ngora jadi pejabat ngagugat. Sama rek itu mutu tega. Tega cengar cengar. Sebenarnya mah ngagugat lain kulantaran nyawa. Lain. Lain kulantaran terasa. Lain. Lain kulantaran terbahagia. Lain. Lain. Memberikan kesempatan buat Aa Dedi. Aa Dedi. Untuk punya yang baru lagi. Jadi bager eta teh mantan teh kaing teh. Oh iya Aa ya i ya. Papi. Papi ya tamanya. Oh. Loh, keprok kayak ka papi aula. Batur mah sedih. Oh, itu maunya anak Dede Mulyadi. Oh, bogohna karana umur 42 tahun anakna 2. Jangan teh, teu bisa, eta mah pilihan. Pilihan, biarkan dia bahagia dengan jandanya. Asyik. Dan aku bahagia dengan gadisnya. Inilah dia jodoh yang tertukar. Jodoh yang tertukar. Ngan kade, imah kudu jauh. Hah? Kudu jauh. Bising sang asup kamar. Mata kudu make STNK oge. Naon STNK? Surat nomor STNK surat tanda nomor kamar. Make SIMB. SIMB teh. Ya urang tanya kieu. Ya pendet tanya kadua ya. Naonna? Bogosna teh ayeuna. 42 24. Oh. Depan kemarin hiji waktu teh anak aing teh umurna 40 tahun. Oh. Heeh. Ditakdirkeun jadi bupati. Ganti aing ho. Bagapan 40 tahun bupati, kasep anak Dede Mulyadi atuh mobil alus, ajudan asek prigelis. Berarti awewe na teh, umurna teh 57 tahun. Oh, kenya. Tanya ku sia, kira kumaha? Tah, rek kumaha? Rek dibikin ka saha? Hai, maksud tahu. Hai, masukkan. Hang. Ye, urang jaket teh. Urang kan itu pasti problem terjadi. Heeh. Geus aya kieu. Urusan ieu, urusan Ki. Ki nu 20 kumaha? Yakin 20 mah anak itulah. Kumaha? Siga inuman gitu. Kumaha? Kiih nu 30. Kiih nu 30. Heeh. Kakola.
Kiih nu 40. Aku. Kiih anu 57. Kasawah. Tanya ku sia. Waktu Ibu Bupati geus ka sawah, iya Bapak Bupati rek kumaha? Namun Amun dina hiji masa itu geus eta si mun geus ka sawah ye nya eta na sorana. Tapi rek kumaha eta? Tapi tanya. Rek kumaha? Geus sorana kumaha? Ka sawah. Bang geus eget pam ayeuna mah. Ebel sat deui tarik. Hese beureum batu. Baru kalau bertanggungan siapa? Itu sarwakan di sarwakan jam naon atuh mungkin di sini. Lain, iya iya iya. Kan. Ya. Kan aing umur 57 masih sugih sedikit tuh. Heeh. Isinya nyusunan di tukang. Nyampanya. Hah? Umur 57 masih sugih sedikit itu. Kumaha nyir di tukang gitu. Godaan loba godaan si loba duit boga mobil alus awewe garulis gigir digigir digigir di sisi digigir di tukang di hareup loba godaan pisan kuat moal eta kuat sieu ke moal nya nya kuring mereka nanya ka bawahan hari lamun urang dahar buah anu amis anu ngora atuh asak anu asak kolot berarti kolot nah terus ayeuna kalapa anu sok jin kecipati, anu sok jin gurih kan udah hareun. Anu ngora nu kolot kalapana. Oh, eta geus kitu. Heeh, tapi nu kolot di ala cipatina hungkul. Hampasna mah dipiceun sia teh. Oh, iya mah kana jeung hampas-hampas. Mesti pae nu ngora mah ieu caina ongko, kalapana ongko. Kalapa kolot mah caina dipiceun, hampasna dipiceun. Aing sareng nyeupan sae pating ka. Aing mah paura hiji waktu. Aing teh geus kolot berarti, ha? Terus umur urang berarti mun si A umur 40 tahun, umur urang teh 64. Anjeun teh. Keur naon, A? Cen. Awena mah eueuh jauh. Di kajauhan berarti di juru keur kieu awe. Keur naon? Keur nyeuseupan Cipati. Kamayan eh asieun, teu sieun karacunan. Eta nu paur teh eta Bupati Purwakarta pingsan dibawa ke rumah sakit ngabudah di sumutna dibawa ke UGD ke rumah sakit Bayu Asih dibawa ke laboratorium gol dokter kuat gogodeg karacunan aing di luar okay. Dok di mana anak saya dok sebentar pak lagi dianalisis. Dok gimana dok? Sebentar pak. Di bawah sini pak, aduh anak bapak bahaya. Ini berdasarkan hasil pemeriksaan lab laboratorium, anak bapak itu keracunan karena ada bakteri di mulutnya. Nah bakteri ini tuh hanya ada pada susu nini-nini. Dan ternyata itu tergolong adalah tergolong susunya itu susu tepung. Aisyah susu tepung teh susu bubuk kan? Lain susu tepung. Susu nasi susu tepung. Susu bubuk. Lain beda deui susu tepung. Aisyah susu tepung mamaran susu bubuk sih teh. Beda SDM, Denkong. Eta mah tipung. Morinaga. Tipung eta mah. Aisyah tepung nu kumaha? Susu tepung maksudnya susu nini-nini. Kumaha susu tepung? Kan dikieu kan teh tepung. Bejaan anak aing. Aduh, ayo, ayo. Karena kebejaan aku mah, anak yang mau kesukur cinta mati. Ayo kolot mah kudu ngingetkan ke anak. Ayo mah. Nah, susu. Susu. Kela, kela. Kuring, malah susu kadaluarsa. Tapi kan ini mah yogurt fermentasi. Yohat fermentasi. Teh lamun bener fermentasi dah sia teh. Mun salah asup bakteri karacunan sia teh. Eta nu sieuna mah. Oh, steril kudu steril. Apa higienis prosesna? Hayang mah hese geus sieuna. Ya, anger sia teh saya geus higienis semu protes dan tadi kumaha ge. Nu alus mah sia teh asi ibu nu 24 tahun sia teh. Atuh nyeta giliur aing malah. Geus sia bejaan atuh, Hang. Wah, bareng kebejaan.
ayana teh justru geus karacunan sih eta masih kana teh. Eta geus bae nanehna geus sia. Nanehna sia dicarekna tuh. Bujaan geus sia. Ya. Iya. Aduh awal ieu. Ah, ya mak, ya mak. Kumaha? Kan dipikir urang balik teh geura. Ya balik. Teh urang naon karunya? Karunya ka dede. Karunya. Cuma kan kieu pertimbangan mah. Pertimbangan kumaha? Ari nu ngaranna bahagia, anu ngaranna senang, pan urang nu ngarasakeun lain batur. Waduh. Ayeuna Mang Ohang berbahagia dengan banyak istrinya itu kebahagiaan Mang Ohang. Joksa. Joksa. Tak bisa gitu lah fitnah. Namun hayang turutan. Ulah sok gitu deh. Jeung saha bahagia jeung loba pamajikan. Jeung saha. Jeung cek saha. Domo kilia. Oh, riweuh. Matak diganti oge jadi KDM. Kang KDM teh? Kang Deni Mulyadi. Mun sia KDM, papan bisa ningali Baligo. Hah? KDM. Hah? Baligo memang bener. KDM Bapak aing. Aina DPR RI aing. Engke hiji waktu gubernur aing. Oh. Eta. Prabowo presiden aing. Gerindra partai aing. Naon masalahna sia teh? Hah? Masalahna mah eta KDM. Aisyah masalah naon KDM? Si ulah curhat di mana-mana. Aisyah curhat naon aing? Curhat si ganunya senang-senang hati nama. Waduh. Senang kumaha. Aisyah naon curhat KDM. Kang Deddy Mulyadi. Lain, lain nyaho lah. Aisyah naon KDM? KDM teh Kang Duda Merana. Salah. KDM mah Kang Duda Mulia. Karena Duda adalah harapan calon mertua. Dalam diri Duda tertebar harapan, termasuk urang Karawang. Resep pun beureun sugan we jadi minantu aing Deddy Mulyadi. Dan ingat, 14 Februari 2024 kita akan punya presiden Duda. Duda gemoy. Kumaha sok Duda gemoy? Sok. Gubernurna Duda. Hah? Udah ngerana sama kia. Anak aing hangat, kayaknya beda aing aing. Oh, itu kumaha tuh kia. Aik teh boga anak lalaki, bang lalaki, bang gedena, iyo. Aduh. Harapannya aduh kasamet rana. Tapi lah udahlah, bahagia dia yang merasakan dengan pilihan dengan pilihannya. Da angke gehang geus jadi anggota DPR. Heh. Unga poe gaul jeung nu gareulis. Heh. Pasea ge gede imahna. Bener teh Hang? Ya. Kita ini realistis sudut ini. Realistis. Ngomong kitu sotena ayeuna. Dangke mana nak kau kira 40 tukang panerima aja kau? Aduh dangku. Lain cek ayo ni, lain kan ulang kamu nganon ngadukung hari-hari dengan anak. Tapi, coba timuruan wae harus. Coba. Aisy papi na, papi maulah bupati Purwakarta. Oke, harus jadi anggota DPR jadi bupati. Mana si mami na? Terus. Ayo, sok. Nah, nih. Gancang atuh sia teh. Lempang rarese. Kenceng. Ini rarese lempang pagawean loba tuh. Kudu ngaresmikeun P2W KSS. Kudu ngabagikeun paket jang masyarakat. Nguruskeun nu gering. Loba itu papi pagawean. Kendang. Bayangnya masih keneh manja.
Kasih ada akibat karena cuman susur kan luar sana gitu kan. Baik, baik mah. Terus kira nggak penting Pak Yuhang ya nanti. Hah? Turun-urun? Ya lumayan pak. Oh. Tapi kan Ohang Mas selalu memberikan yang terbaik. Alhamdulillah pak. Itu selalu memberikan yang terbaik. Amin. Luar biasa. Siapa?